balik. Emung, goblok. Banti jebaing ya. Balik kanan gerak. Sok deh ya. Balik kanan deui gerak. Ya, buta arah nanti ketempo siapa. Pun kanan kaito terus. Ketempo arah dengan lemeng cipanon. Tapi sebelum nonton videonya, klik dulu tombol subscribe dan lonceng notifikasi, kemudian like dan share atau bagikan ya guys. Gare, kaharep silai. Kaharep reng. Hai. Ah, nah, tarik si etolog itu tuh rajin temilu. Sawios cekap di dia bosku. Aduh bos, sebutan. Hapi pun hareng alias Alianto. Pate nyangkakeun sebab pangapaktos kunjuk babe lan mamiku tercinta. Aduh mami. Heeh, diterima ya. Mami diterima ya. Atuh kalimat tieta. Hapun teu tinaraan rupiah kalapatan ageung sareng alitna. Rumaos hareng tarasok ngilu megelaran. Nya lobana di pasar wae. Di pasar wae terminal wae. Nya ciri sabumi carasa desa Jawa Dagutung piritna. Sacarana pilih aya cara anu kacanak di desa, anu kabantun di kampung, anu kacincing di pagemitan. Mugia bapakku lan mamiku, mugia tiasa ngapunten kana kalepatan di simhareng. Heeh, jang ditarima, urang saling lubarkeun hampura ya. Saling lubarkeun. Pada-pada jang. Kada ewek mah nu eta hapura si laing. Anak payna ge tara ngajir kasalahan ka sia mah. Tara tara ge panggihan sanara. Heh ku jarang panggi. Ah. Da siana ulin wae, aing mah digawe. Gider wae. Eta ku sia wae kan jadi lanceuk teh. Bisa di sate siwa sia wae. Keun da si eta mah da. Adatna kitu leuh jang. Adatna kitu kasar gariha tapi ai hatena mah polos eta teh. Pentingna mah hatena we kulah. Keun bae nu penting mah hatena. Sabab naon? Sabab pangeran menteuna ka manusa lain rumasa rupa jeung pangkat, tapi karena kabersihan atina. Qad aflaha man jakaha teh ha di dinya domirna kana hate, jadi pangbagjana pisan pikeun jelema anu geus kabersihkeun hatena. Hatena. Keun bae. Tuh dengekeun bapa aing wae melaan ka aingna sia. Kaing deh, lain adab-adaban we pake atu pan guru ratu wong atua karo kadang tua boga lanceuk panggede na mun lalaki wajar diaku bapak seolah-olah gaganti bapak ganti bapak mun boga lanceuk panggede na mun awewe payus diaku inung seolah-olah gaganti inung ajen we atu kapan cek panggede na masih cepot pan kadua ke kuring panggede na. Ah, siapa anjing meni hayang dihargan wae wae anjing ah. Eta kumake gogog wae siapa? Geus tong deureuyan sia mah. Tong deureuyan sia mah sok sabebasna ngomongna. Ka mana karep ngomongna? Tong ka mana karep sia mah harung kampung ngomongna teh. Tuh dengekeun lah bapak aing patelukan aing. Sumuhun, sumuhun, sumuhun. Aya naon ieu teh, Pak? Aya naon ieu teh bokapku? Alah. Tangsat dia ajeng-ajeng. Kieu aja. Dewek salaku kolot di rumah tangga, salaku pemimpin di rumah tangga, dewek teh istuning, wajib nganapkahan di lahir nepi ka batin, di dunya nepi ka akhirat. Semua urang luangkeun tina aktivitas tilu bulan sakali. Pikeun menekung kana Maha Agung munajat ka Hyang Maha Sukma. Istilahna nyaeta tasyakur binikmah, nyukurkeun kana nikmat-nikmat Pangeran anu tumiba ka diri urang sewang-sewang. Leres. Sumuhun, sumuhun. Sabab naon? Sabab dienes dina katerangan la ing syakartum la aji danakum wala ing kafartum inna ajabila sadid. Sing saha jelema anu nyukurkeun kana nikmat kami eta nikmat teh bakal tambah deui
sing saha jelema anu teu nyukurkeun kana nikmat, eta nikmat teh bakal jadi ajab anu tumiba ka diri urang sewang-sewang. Nyukurkeun naon apan sangsara eukeur urang teh. Goreng patut eukeur, siapa? Itu we. Ya. Naon tong nempo etana? Ulah. Bujeng hingga anu dipikabutuh ku urang dalah diri urang oge lain urang. Diri sasampiran, awak sasampayan, umur ukur gagaduhan, saliring-liring dumadi, sarekak saparipola, urang teh kagungan Gusti wungkul. Hatina teh nyukurkeun kana nikmat hirup jeung kahirupan. Eta silaing masih keneh gular-gileur eta panon. Bisa keneh ngangse eta irung, ceuli jeung pangdengena, leungeun jeung robahna, suku jeung lengkahna. Masih keneh kumplit. Panon jeung awasna hatena teh nyukurkeun kana nikmat eta nya paha. Maksudna mah kadinya. Ana, pira ge kitu? Pira ge kitu atuh bena oge? Heuh lain eta teh kadang-kadang teu karasa ku urang teh. Tah kitu leujak. Hartina urang kudu mawas kana diri. Sabab urang teh lain urang teh ceuk si laing tadi mah. Sumuhun sumuhun. Naon sababna? Sabab urang teh hakikatna teh urang akhirat. Urang akhirat. Heeh. Pangeuni akhirat. Heeh. Sanajan urang ngaku urang pasir nangka. Sanajan urang ngaku urang walahar. Sanajan urang ngaku urang cibungur. Sanajan urang ngaku urang pasir pokor. Sanajan urang ngaku urang ciampel. Sanajan urang ngaku urang perakan terus. Sanajan urang ngaku urang kedung waru. Eta ku apal daerah dieu. Nya apal. Nah, apan aya tu tulisan di handap? Paingan aya bilang nuliskeun batur mah tuh ku apal. Tapi hakikatna urang teh urang akhirat, ya. Penghuni akhirat bener. Naon buktina? Tempo we ku si laing di mana aya anu maot, geuning eueuh nu balik deui ka dunya. Mana kitu oge betaeun di lemburna. Oh, sumuhun. Jigana di akhiratna dagang dawat meureun. Nya tarawat dawat dawat anjing. Tong make gogok. Aku mah aing we anjing tuh. Nah, sia teh. Keun bae atuh keun sia ngomongna kitu da. Sumuhun, Pak. Alah. Meni peureus ieu sora yeuh jeung mepek deui. Heh, wayahna aja. Wayahna we kumaha. Sumuhun, Pak. Sumuhun, sumuhun. Lajeng, Pak. Tah. Ieu dunya teh bisa disebut panggung sandiwara. Ngaran-ngaran panggung unggal isuk-isuk sok dirungkadkeun. Hartina teh bakal paeh. Sanajan urang hirup rek ribuan taun tapi cing inget urang teh bakal mati. Sabab naon? Sabab makhluk mah kakungkung kupati. Maot teu apal dimangsa. Mun datang sok rajin ngerodoho, hanteu pilih-pilih mangsa, kadang berang, kadang peuting. Teu cacah, teu beunghar, teu kuring, teu pangkat. Kabeh bakal ngalaman mati. Ngalaman maot. Ai geus waktuna mah. Hartina urang di dunya teh ngan diumbarakeun hiji mangsa bakal dicabut umur urang di ala nyawa urang kunu kagungan urang-urang sadaya. Heh. Bakal kagiliran. Lah, nguping kitu jo ngagebeg we abdi hate, Pak. Nah, jol sieun. Sieunna nya sieunna teh nying hareupan maot. Sedengkeun abdi teh rumasakeun diri yen abdi teh hirup laib keneh ku dosa jeung perdosaan. Tangtosna abdi teh panginten bakal condong ka neraka jalaran abdi teh. Kedul kana ibadah taradaek silaturahim jeung sajabina. Sedengkeun hukum pangeran mah pasti nu bener tangtu asup sawarga, nu iman nu salah tangtu asup neraka. Pasti eta mah tuh.
Jadi sieun, sieun. Ai si lain gareng, sarua aing ge sieun. Ari kasieun mah aya gitu. Sabab aing mah janji, pati-pati aing modar oge hayang ngesan heula malam pertama. Hayang ngasakeun geureum nilem. Nah, eta mah. Paingan sok ulir we di situ si eta teh. Ngalaran ngaliwat. Rasap nempon di situ teh penuh dayung-dayung gitu. Nya. Berhasil awak dicara nak hanap dek, oh, gitu, sumuhun pak, sumuhun. Ta, lamun silaing pae, silaing hayang asup mana? Nya, teu aya deui sawarga, bener, lara silaing reng, sarua engke, hayang ka sawarga. Nya, ngan sasar ka sawarga teh hayang ka Indomaret heula, jajan. Hayang es krim panas di ditu pak. Jadi hayang kasawarga. Naon sababna? Sabab sawarga teh tempat anu nikmat. Sagala nyampak kanikmatan dunya ngan saukur satai kukeunana sawarga. Malah geuning cai susu ngalir ti mana ti menik. Bidadari oge kagelisanana puluhan kali lipat tibatan kagelisan urang sawar urang dunya. Nya. Ta eta teh sarua jeung laku lampah bubudakeun ya. Bubudakeun kumaha Kang ta? Laku lampah bubudakeun. Heeh. Nu mah taksi lain disebut laku lampah bubudakeun teh si lain ibadah teh ngaharepkeun sawarga. Heeh. Anada geus wajar ta. Lamun geus wajar ge contona kieu bubudakeun teh. Kumaha kumaha? Contona kumaha? Di mana budak? Sumuhun. Jajeblogan di sawah. Cek bapana teh jang mandi. Lamun geus mandi, si laing bakal dibere cocoan. Diridik we budak teh mandi ngan dina otak eta budak naon? Nya hoyong dipasian cocoan. Momobilan leres. Tah, diridikna naon initna eta budak nyata mandi teh kulantaran hayang cocoan. Bersih moal. Letak masih keneh nagleg. Ya pasti itu. Sumuhun. Aya deui cara. Kumaha? Jang, mani sia. Teu mani dicepret ku aing. Dirigig we eta budak teh mani kulantaran sieun panyepret hatina teh panyingsieunan. Nu bieu dibere momobilan teh hatina nya eta pangbibita jeung panyingsieunan. Tah. Lamun jelema dewasa mah, lamun di mana jejeblogan mah teu kudu dibere bibita kitu, teu kudu dipasihan panyingsieunan kieu. Sabab aing mah teh geus jadi kawajiban urang salerea. Tah, si lain ibadah teh naha geus jadi kawajiban atawa naha aya pangbibita? Lamun aya pangbibita nganung hati batal ibadah teh sia. Lamun geus jadi kewajiban alus hatina teh molongpong jalan ka gedong belas alam nirwana, alam panjang poe panjang nagara tunjung sampurna, alam nu teu kaselang-selang. Huluh. Nya nyapa? Heeh. Kareka pikir kalinya meureunna teh. Keun masalah eta mah, da eta mah bakal kaalaman ka sorang ku urang. Sabab eta mah hasil urang mah kudu digawe hatina teh ibadah. Oh, kitu nya. Heeh, jang. Mohon Pak, mohon Pak, mohon Pak. Pak, nun Pak. Syukron Pak, syukron Pak. Ah, naon syukron atuh? Naon sia teh? Syukron. Naon sia disu? Naon teh hatina teh? Ha nuhun. Tuh, da salah sia mah. Salah kumaha Kang? Salah naon anjing? Tong make gogog geura sok atulah. Tong make anjing. Eta basa naon? Basa Arab. Tah. Tempo dina basa Arab ai syukron hartina naon? Naon eta? Ha nuhun lain. Ai syukron mah nu dipake si lain mah sina sin leutik. Sin leutik. Ai nuhun mah sina gede. Sin gede. Kumaha? Syukron. Syukron. Si lain mah syukron. Da beda teh beda.
ai gede mah si gede mah syukron hatena teh nuhun lamun si leutik syukron hah tak eta teh hatena teh mabok. Jadi mun mabok teh si leutik heucan dewasa lain can dewasa si leutik gede dua si leutik si gede malukna budak si leutik. Oh kitu aduh hampura pausat lah. Sebelum nonton videonya, klik dulu tombol subscribe dan lonceng notifikasi, kemudian like dan share atau bagikan ya guys. Hampura pausar geus nganggung kasih ada tenyaho aing mah. Tuh udah kesalah deui sia mah. Salah naon? Eta seksi lain ustad naon hatina? Guru lain. Lain. Geus lain deui, lain. Naon? Ustad teh hartina teh hileut. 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 Komo di kampung mah geuning ngegeruan Pak Ustaz deuning. Tat tat ka dieu sarua jeung leut-leut ka dieu. Nya bener. Jeung nyamperkeun di hileutna teh. Budaya geudeuh. Eta teh hileut, hileut. Ari guru tah lamun guru mah ustaz. Jadi hileut mah ustaz, ai guru mah ustaz. Make mah ros. Heda hese atuh tah lamun hese pake bahasa urang. Mama, kiai, ajengan, dateu haram. Urang mah urang Sunda. Ulah sok aarabeun lamun can nyaho kana hartina da lamun uningeun anu kagungan ilmu parabot mah bakal disisirikeun urang teh. Nya tuh. Pake we basa urang. Da bawa gengsi. Tong gengsi. Sabab naon? Sabab budaya teh ciciren bangsa saha deui anu apa kana budayana lintang ti bangsana. Kitu mun bangsa na rusak tangtu budayana ge hancur awot-awotan nyapa heueuh ja heueuh ja tuh ciri nama teu pajuang baheula merebut kemerdekaan nya eta ku leungeun-leungeun penjajah tina leungeun penjajah hartina teh nya eta geus neundeun jasa keur nagara jeung bangsa bari jeung teu gampang digawena teh. Sumuhun sumuhun. Cirina tutunggu nu parentu di luhur kubur tetengar nu ngahempak di Taman Pahlawan, lain tutunggu tempat pamunjungan, lain tetengar tempat pamujaan, tapi harewas beja ka para nonoman pikeun ngeusi kamardekaan ku karya-karya anu pinuji. Ku karya-karya anu nyata. Sabab bejuang dina alam merdeka ieu teh nyaeta lain manggul bedil. Tapi ku ngajieun keamanan di desa, katertiban, miceun runtah tong di mana wae. Samarangan miceun runtah teh ongko deui. Sanitasi cai jeung sajabana. Nya ngajieun dapur umum di tiap-tiap WC di tiap-tiap RW atuh napi desa. Heh ulah nepi ka dolbon we kitu. Naon dolbon teh? Naon dolbon teh? Heh modal di kebon. Nah. Atawa dolwir naon dolwir modal dina gawir anu kacida mah dolha naon dolha modal dibikin ka mitoha ah nah syate kitunya pak tah idie meureun hoyerunas an pauhum linas panghadena jelema teh anu mere mangpaat ka jelema deui. Para pajuang geus neundeun jasa ka urang, urang kumaha neundeun jasa ka nagara jeung ka bangsa? Alah, muhun nya Pak, di antarana urang daek ronda siska meuli sajabana teh sami jadi repenya. Tah dengekeun jang geuning ilmu mah geuning tikolot keneh sumuhun mah. Urang migawe nya eta alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Heeh. Naon teh hartosna teh? Sadaya puji kagungan Allah nu ngurus sadaya alam. Sumuhun. Sadaya puji kagungan Allah nu ngurus sadaya alam. Heeh, gareng. Cakepkeun kayaknya. Heeh. Jadi gareng, kulan anu ngurus sadaya alam teh naon? Allah. Lain ya. Lain dengekeun bahasana atuh tong janji hong wae nyarita teh biasa wae anjing atuh sateulah.
Nah, karep cari gareng. Oke. Sok hayang ngerti be. Sadaya puji kagungan Allah nu ngurus sadaya alam. Sadaya puji kagungan Allah nu ngurus sadaya alam. Heeh. Saha nu ngurus sadaya alam tereng? Sumuhun Allah lain. Dengekeun bahasana. Kalimat teu ngarti anjing lah. Tong make gogok ja. Contohkeun we ku dewek. Oke. Eta ikat, ya ikat anu gareng, anu gareng. Nunutupan sirah, nunutupan sirah. Nunutupan sirah teh naon? Ikat. Heh, kitu. Sadaya puji kagungan Allah nu ngurus sadaya alam. Nu ngurus sadaya alam teh naon? Ikat. Anjing teh mah engkel lah sarta jauh amek. Gala anjing nenggas kaing. Apan ame ngarti? Menganti. Betro ke. Tong makin teungeul lah. Bisi aing moa moa samurai ka dieu. Ame ngarti ya. Sadaya puji kagungan Allah nu ngurus sadaya alam. Nu ngurus sadaya alam teh naon? Sumuhun Allah. Apan ku dewek teh dicontokeun bieu teh? Dah, popolotot wae aki-aki teh. Eta ikat mon nu gareng nunutupan sirah heeh nunutupan sirah teh naon ikat heeh eta contohna ayeuna kana unggalna sadaya puji kagungan Allah nu ngurus sadaya alam teh naon disebut ikat pasti neungeul ka aing. Allah ngajakku kai. Nu ngurus sadaya alam teh naon jang? RW. Kakah jauh-jauh kana RW sia teh. Ah, ka mana karep we? Dengar ti anjing hirup teh tuh, tong make gogog geura sok atuh lah. Meni kasar we kepala dingin geura. Bacaan aing bacain lah. Dawala abdi ngarti sileuing, ngartos Pak. Bejar. Awas mun tekati di kandeh ku aing cia. Sadaya puji kagungan Allah nu ngurus sadaya alam. Nu ngurus sadaya alam teh naon? Heh Allah. Tah, lamun Allah nu ngurus sadaya alam jang naon aya sifat ning Allah nyaeta kun payakun. Nyaeta afalna pangeran kun payakun jadi jeung mau jadikeun. Jadi aib ieu mah lain Allah. Tapi anu ngurus sadaya alam teh puji. Puji, puji. Urang mana? Lain urang mana sih, Pak? Cete. Sugan urang capel, lain. Rencangan teh Ririn. Lain. Puji teh sifat. Hartina teh puji. Puji teh nyukurkeun. Bener teh, Pak? Heeh. Tah, didik. Urang pake puji sabab naon? Puji kodim ala kodim, puji kodim ala hadis, puji hadis ala kodim, puji hadis ala hadis. Puji paneuri kanu paneuri, puji paneuri kanu tiheula, puji tiheula kanu paneuri, puji tiheula kanu tiheula. Hakikatna mah bedieuna mah nyaeta puji kasaluhureun, puji kasasama, puji kasahanapeun. Puji kasaluhureun pikeun tanyakeuneun jeung pentaeun. Puji kasasama pikeun batur pakumaha. Puji kasanapeun pikeun titaheun jeung bereueun. Kitu. Kareungit-reungit pujieun. Nah dipuji. Apaan panyakit teu teh? Lain tempo ku. Pan pangeran mah kaungan kun payakun teh. Heh. Lamun ceuk pangeran teh, hei reungit. Leuweuh di alam dunya. Kabayang sabaribu pabrik anu bakal tutup nyeta pabrik obat nyamuk. Pengangguran tambah loba. Heueuh nya euy. Bener. Tong boroning reungit tai kotok wae dipuji. Kemana karep wae aki-aki teh? Menya aing panggil di jalan jeung tai kotok. Atuh itu tai kotok make dasi menya kitu anjing sia teh.
tong make gogok, tong make gogok. Kepala dingin, cang-cang gogokna. Cik, dewek deuk nanya ka ilaing gareng. Nya be. Tai kotok naon nu geuleuh? Tai kotok nu medok. Lain. Tai kotok nu tai kotok jelema. Kotok teh hayam, kotok teh hayam. Teh hayam kotok teh. Lain tai kotok jelema, tai kotok naon nu geuleuh? Tai kotok gajah. Kotok teh hayam pan gajaan mi teh na mun purek-purek deui kotak teh. Kotok mah lain gajah. Tai kotok si cepot. Tai kotok nu diletak diasaan. Tai kotok naon tuh? Tai kotok anu geuleuh teh nya eta tai kotok anu saeutik. Saeutik. Heuh. Hasancret. Heuh. Da lamun tai kotokna tilu treuk mah moal geuleuh. Naon bakal jadi kahadean kasuburan jang tani gembur jang taneuh tungtungna si lain bakal mere mangpaat eta teh kotok teh tah muji teh atuh dina tatangkalan di mana si lain boga tangkal sampe tuh di seukeutan handapna tuh ditancepkeun make gemuk tah selang sababuran kaharepna teh eta tangkal sampe teh bakal malik muji ka si lain. Naon mere hasilna. Jadi kahirupan keur ilaing, jadi kahuripan keur ilaing. Wah, kitu nya be. Sabab utek tongo walang tagarong peti kokodongan, kabeh tunggal makhlukna teh pujieun hungkul eueuh hinaeun. Munguh keur jelema anu mikir bakal mangpaat. Munguh keur jelema anu nguluwut hatena moal mangpaat ngan sokul jadi ajab jeung ajab. Waduh, terima kasih bokapku. Ternyata ai sugan teh sa hideung-hideungna bapa teh. Bagja aing poka bapak ieu. Nuhun pe. Heuh, sami-sami, jang sami-sami. Nuhun. Cigana pausa ieu bapa Semar mah kaona jeung pausat Ee. Bisa jadi. Ee teh Ustaz Epi Effendi. Heuh. Nuhun pe, nuhun pe. Mwah. Mwah. Weh. Siapa ongkoh nyium ongkoh utah bau kelek si anjing deh. Wah, ini tara mali. Gitu tak apa? Gareng. Ma? Mudah-mudahan, mudah-mudahan jadi jimat parepeh kangge gareng. Mohon ma, mohon ma. Desokan ma, desokan. Gitu nyapa. Hup, lanan ayo nama masalah etak. Ayeuna urang kana pokok cek dewek tadi aya hal-hal nu dibadamikeun we ieu mah. Ngan aya patulah patalina jeung pamimpin urang di daerah nyaeta daerah Madukara. Ayeuna teh lir ibarat anak hayam ditinggalkeun ku indungna ciak deui sumuhun. Juragan Arjuna anu tilu sasih ayeuna teh teu aya laratanana duka teh teuing. Masyarakat ayeuna ngamarudah jang. Balik Bandung baun suwung gedong tuna taya cahaya pemengkang taya dangiang pancanit titiis jempling. Sumuh. Beger deui cigana mah pe. Heuh mudah-mudahan lain we tugareng. Tah, keur mah eueuh pais pangampi daerah teh katambah tambah. Dewek teh ngadenge beja jang. Di tatangga-tatangga pating kerecewis di mana dewek ngaliwat ka ieu imah ting hararewos teu sirikna tutunjuk ka dewek tuh itu bapakna tuh itu tuh anu pikageuleuheun tu anakna ngagarosip malah indung si lagi nepi ka rawing celina teh keur balanya sayuran teh emak teh pati ngoromongkeun jang cenah hatema kunaon mah ngomongkeun kumaha kalakuan lecek si lain si cepot aya naon eta si pegek macam-macam kadek tuman lah na meuni karungan ku aing keheula reng keheula atengeunah aing ngaganggu ngareuhatan hate bokap aing jeung mami aing hayang dialukeun ka situ tes goblok
Parapkeun ka patin ku aing. Tapi sebelum nonton videonya, klik dulu tombol subscribe dan lonceng notifikasi, kemudian like dan share atau bagikan ya guys. Dah si laing udeukeutna dawala jeung si Cepot Sugan menang beja si laing. Aya naon kitu jubras jebris. Biasana sopan santun ramah tamah ka tatangga-tatangga kiwari. Si eta unggah adatna. Biasana sok sempal guyon ayeuna mangsana si eta nepi ka pada nyibir. Pada mika geuleuh. Tong boroning kubatur kubaraya barayana oge pada mika geuleuh si eta teh. Sumuhun sumuhun sumuhun. Cik Sugan. Si laing menang beja kumaha? Sangkan bisa dibejer beaskeun ka dewe. Sobi. Sok kayaknya terbejakeun. Aing mah tara gao jeung si Cepot mah teu hayang. Telepel aing gao jeung jelema sangsara. Parang penta jeung penta we unggul. Aing mah kaona jeung Teh Ririn. Kang Asep Kelana nu bageur. Nya. Mangkaning tadi oke peralatan aya oke peak di bumina pangasep kana teh tutuangeun peak ngabalaan we ungkul teh aya gata si goblok teh tah. Untungna teh Teh Ririn bageur. Acan dalangna cucungik dalangna dibere batu ali ongko. Panghulana di dalangna mah deui. Nya. Kitu merepot kembang ongko teh. Si Cepot ona mah kalakuanna ah puraok peak keureun teh si goblok. Sumuhun Pak duh. Tapi pun tentunya Pak, sok ya. Abdi teh teu wantun ngawatoskeun ka bapa teh jalanan bisi ngaganggu kana hate bapa ite. Dai nampi watos mah abdi ti minggu kamari ite. Tu geunih, nyaho si laing nu mawih henteu abdi ge. Asuhan nyaing nyaho si teh. Sumuhun biasana sok sepaguyon jeung abdi ngingicilik wae abdi teh jeung sipun lanceut teh. Heeh. Tak ayeuna jeung si Cepot teh rada langka teh kulantaran harita we ku kuring teh ditawe teh jojek ku ke neungeul ka abdi. Saha si Cepot? Ana cukang irung teh jojeb. Naon alasanana? Nu mawi. Teu puguh alasanana teh. Cek abdi teh ada mang jojek ku ke bari ngaleos. Heuleuh, heuleuh, bua gelo sia teh. Masukkeun ka rumah sakit jiwa. Keun bae lah lapurkeun anak hiji mah. Mun hayang neangan gantina si Cepot neangan nu gelo. Heeh, mandiat. Naha? Kitu, Pak. Nu mawi teh oge abdi, Pak. Aduh. Asa dipopokan ka kotor ku kalakuan si Cepot teh. Asa rawing ceuli sanes bapa wae, abdi mah nyaksian mikirna, nu balek sia demi Allah. Teu kaur barang tatangga. Eta nini-nini keur cingogo di Pacilingan. Kumaha di tengah-tengah situ teh di alungan batu atau benang kantong teh bleduk cenah atuh nepi ka eta teh kasampayan wadukna dihanap ka Amurasut nini nini nepi ka pinuh ku waduk manehna kesehat lengit nini nini teh saha si Cepot kalakuan marukana can kasampayan. Can kandang hayam, hayamna dikencarkeun tina kandangna geus dikencarkeun teh di paraban, geus di paraban dipencit. Aing geus dipencit diasupkeun di kana kandang. Saha si Cepot? Marukana. Popoyan tatangga, diguntingan cangcut-cangcutna teh. Leuheung mun kabehan tengah-tengahna we hungkul. Majarkeun teh ngarah babari cenah. Babari naon teuing? Babari naon? Kitu, Pak. Hayang ditong diiketna. Acan aya domba ngaliwat leuheung eta mah ditajong atuh kumaha mah bakal dikuamek. Iya mah domba teh ditangkep dilipenan. Kusaha si Cepot. Marukana. Canong hayam teh muning ngaliwat keur deka sawah di sedau ketawan tuluy diketan make gelung nya tuluy make gelung ongkoh
kusaha si cabut pajar kena menjiga sinen gua tek ewah bersiuh blok teuing jang nya teuing geuning kitu buktina leuh kitu pak hansip keur ngajagaan nu hajat diajak ku manehna teh tuluy manehna teh didoping make naon kita ame tibra manehna teh geus kitu teh aduh mici doan ieu teh bukakeun baju hansip teh make BH Hayo geus kitu hudang eraeun teh. Kakuanana tah. Saha si cepot? Anu kana nog hayam ka beak. Nog hayam beak di warung ku saha? Ku abdi ta mah. Balik anjing cenah teh. Kitu pak. Nu matak abdi teu wantun ieu teh, abdi teh aduh rada eueuh pun lanceuk teh duka kunaon teh. Bau rek nya geung. Keur goreng adat cenah teh. Kada goreng adat. Heuleuh, heuleuh, jang. Boa ka sarumahan sia da teh. Duka jigana mah kasurupan meureun. Cik ya. Lamun bisa sing hareupkeun ka dewek kitu jig. Da sia da teh geus jebrok piraku we. Kudu nguluwut hate kitu lamun aya kahayang heuk palaka ka dewek. Ngomong otak naon? Sumuhun eta kitu. Cik jang susulan. Sae, Pak. Ayeuna heuh. Keun ku aing susulanana urang bari sakalian di kadek ku aing. Ulah. Tong-tong saya mah kitu wae wanian saya mah. Sok luas saya. Luas eta mah kunaon? Cicang geura susulan ka itu dawala. Sumuhun mah mangga. Pak, ya. Katinggal dina pamidangan tukeur nyang heuy. Mana itu? Ada janela. Ai sugan teh cempor teh. Menya cempor gede gitu sih teh. Oh iya, tujuan nggak gunung. Efek si cepot gening. Ada boga dona tuh. Uy. Cukup pek ku uy sih dama. Bari tanaka liuk-liuk atsa. Jang, ka dia jang. Cepot anak mah ka dia cu. Kaceuri tuh. Nah kakak mewe buat nongtot bool meren watir kadia nyawun wala kadia syaur bapak pi orang kadia sokenya sapur mungsin dicarekan mungah hari kasihun gede siatawa hari mungsin dicarekan ah dewek rumah saya, dewek saya lah. Wala, mung, busi dicarekan, aing. Mau dicarekannya, pak? Mau aja. Mau, cina. Mau dicarekan, menyenyarekan tuh pupu. Kan dia. Kika geleun teuing anjing, sete. Buru kan dia. Kate ku, aing. Tong digamahan, wae, gareng, sete, atuh. Gede hulu, bener, sete, te. Pangrasa anak jenderal, mana hirupna. Kan dia, kan dia. Iya bapak sareng emak hariwang. Mau dicarekan wala aing moal. Moal, moal, moal. Kade, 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 kade. Maka dinyarekan sagala rupa. Yap, kade aja. Kakak narikan. Kade ya. Naon jadi kurang-kurang naonan gitu atuh kurang. Karunya teuing leuh. Watir Kang ngeri tuh. Boal leungit hape meureun. Sejadi. Ah bener sedihna teh Kang tuh. Aduh nyuuh tuh kadadana. Teu kuat wala teu kuat. Watir ah teu kuat nyeri hati hayang bunuh diri wala eta kana kanyut utek-utekan wae sia tuh kubura teu kontrol resep kana barang batu
Kunaon kuring patut? Sia teh. Gede ulu teuing. Yang malik ke sieu jang. Alim, Bapak Alim. Malik ka itu. Malik itu manya laki mewel. Heul kos dina laki we geuning ceurik sagala rupa. Ngerakeun teuing sakumaha nanangan ka perih lalaki mah sakumaha nanangan nanangan peristiwa anu sedih. Ulah nyurucutkeun Cipanon. Celakeun Cipanon. Haram keur lalaki nyurucutkeun Cipanon sakumaha meunang peristiwa. Kecuali mun nonton India. Sedih wae sia mah meureun anjing. Malik ya, Malik dah cepot Malik. Jadi carikan abdisian. Malik ah bong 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 cete. Maksa wae kain teh blok. Itu sahur bapa cina yang harap bong. Tuan ni ningal bamenter nak okay tuan tuun. Kaharap yang Malik kari kaya. Alim, Bapak Alim. Sian di jemel. Malik gemuk, goblok. Banti jebaing dia. Balik kanan gerak. Sok deh jang. Balik kanan deui gerak. Ya, buta arahna teh katempo sia mah. Pun kanan ka itu terus. Teu katempo arah da ngalemeng Cipanon euy. Bulak-balik kayak ka supir elep kitu. Balik badan gerak. Ka itu sia teh. Ayah. Muni manja di juri pake jangan nyebut ayah segala. Ya teuing jang kunaon atuh make jeung ceurik cu bebok balaka ka mah jang balaka. Mami maafin adinda mami. Dia maafkeun dimaafkeun ku ibu cu. Dimaafkeun ku ibu adinda. Kakanda nya maksudna meureun jeung adinda. Adik-adik ku maaf aku. Yah, enggak apa-apa kakak pegek. Goblok cita. Eta ku hayang make jeung bahasa Indonesia leumun teu campur aduk mana. Cingaromasakeun, cingaromasakeun hirup teh. Beungeut bodas. Hayu beuheung hideung. Cik mikir atuh. Ayah maafin aku, ayah. Tapi sebelum nonton videonya, klik dulu tombol subscribe dan lonceng notifikasi, kemudian like dan share atau bagikan ya, guys. Kenapa Ujang? Kenapa? Pok balaka kepada bapak, apapun Ujang minta. Tidak akan burung ku bapak dilakoni. Terima kasih ayah. Terima kasih ayah. Tidak burung. Ternyata ayah itu prihatin. Lain prihatin, perhatian. Mohon maaf aku sebelumnya sudah membuat ayah campur aduk galau hati ayah karena kelakuan adinda ini. Iya, tidak apa-apa cok, tidak apa-apa. Bapak juga tidak mengerti apa yang kamu minta. Napu, tapi. Lain tapu, tapi ya. Maaf. Bapak belum lancar bahasa Indonesia. Itu wayang golek, Suna, lain Betawi. Iya ya, memitina, itu dah. Pengepunten, Pak Abdi, Pak. Naon, selain. Moal aya nu apa kana tapak meri dina leuwi lintang ti merina. Moal aya anu apa kana hate kangkung lintang ti kangkungna. Pek balaka ka dewek naon anu kahayang si lain teh. Cobi.
Lamun Syakira nak kadada kaduga ku dewek nuhun, lamun teheh hampura nak kayaan dewek mah sangsara. Kadada kaduga mah pasti dilaksanakeun. Sidaya daya, Pak. Nu mawi abdi kita, Pak, laku lampah abdi ngarumaoskeun abdi laib ku dosa abdi teh, Pak. Heeh. Naon kayang si laing teh? Cobi, Kang. Hayang motor. Lain da. Ah, lain jigana. Hayang pisang goreng. Ah, nah, nu kitu bae dipegah hayang. Dipegah hayang. Da loba di warung oge kitu mah. Tegeuna diceurika nu kitu mah tuh. Nenging panginten abdi meureun upami balaka ka bapa. Tangtuna bapa ka abdi meureun bakal nyerekan laklak dasar meureun abdi moal aja. Moal aya haseup mun eueuh seuneuh. Piraku dewek nyerekan ka si laing bajing teu ngarti naon maksudna. Mau nyerekan teu pupugu. Tong wewea, tong wewea, tong wewea. Saga rupa urusan oge mun dibari mun di tulikeun make mewe mah beres. Jangan cengeng kakak. Yang sabar. Segala rupa itu harus kita sabar. Nama-namanya sabar. Ditampiling bukan cicing. Jangan bersedih. Ditajok bukan merongkol. Digebuk jangan merungkut. Tapi mempertahankan suatu cara agar kita bisa menyelesaikan cara itu apapun. Jadi maksudnya itu beliau menginginkan kita berjuang bersama-sama para petinggi-petinggi dunia. Takbir. Ngomong naon sia atuh teu ngarti aing. Pokoknya mah begitu. Gitu, Pak. Naon jok itu di sini? Di sini usia liwa aja liur kain lagi. Tong mewe ya. Hayang naon. Janji mau amok mau mau aja, mau. Jangan menangis kayaknya. Asli, asli. Mie apa? Mie ayam ya. Jangan hirui. Sama kok sewa ngamen. He naon terkati ku dewek atu. Abdi teh, Pak. Sabenerna kieu teh, Pak. Abdi teh, Pak. Asli mah amak moal, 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 moal. Oh. Naon? Hayang awin. Hah? Hayang awin. Naon cing jelas. Awi. Cing jelas atuh. Awi naon? Awi gobong. Awi yang awi lain. Naon? Ha naon? Cing jelas. Tong amak. Moal sia teh. Tong mewe ya. Abdi teh Pak hayang. Hayang. Ha naon? Yang wakarapet. Naon wakarapet di sia teh. Naon? Hayang kawin abdi teh Pak. Ha? Aduh, Pak tong amak, Pak. Tong amak, Pak. Pak, Pak, tong amak gareng, sini. Hayang tidur hangat. Hayang naon? Hayang kawin. Hayang kawin. Kalakuan dia kitu teh tah hayang kawin. Pak, muhun. Jadi kakon kitu teh sering hayang kawin. Muhun, Pak. Lah, naon bapak aing gelo. Teu bodor teu nojok. Cileukeuteung seuri, naon teh? Jadi saya teh hayang kawin. Terus, Pak. Kalau seueuh kawin. Mah? Apa? Geuning budak kurang teh hayang kawin mah. Aduh. Hayang enak. Bagja teuing geuning si Cepot teh hayang kawin. Aduh, nu ieu dicita-citakeun ku kaula teh Bapak. Hayangnya bentukan anak si Cepot. Sarua jeung Bapak berarti. Anak-anak yang mau ada jika ranginang ya meren. Jadi saya teh yang kawin. Muhun Pak, alah bak ya gening lancek aing teh. Beres ah, nak matuh kan. Tersangka, terjadi panitia hajat atau kayak gitu mah. Beres itu. Saya teh yang kawin. Reng, anjing, eh. Goblok. Paingan kasaha kamari euy? Ah. Cing nawa geus teu kamari karepe ngomong teh. Paingan minang ka hotel wae. Aduh, teu sangka lancek aing hayang kawin. Nah, syukur aing, syukur aing, syukur aing. Da normal. Lain kuna naon ah ame teh rinting di imah jeung nyingka ame jauh lah. Kawin lah sok. Bener. Lamun sia ke geus kawin, teu bubuh pamajikan si aing dieu, ku aing di kadekna ge. Ah. Heurin. Tuh weh si gareng mah. Lain kadua ngamotivasi ngajongklokkeun weh si eta mah. Yang aya telengese ka dulur si eta.
Istri temeni wanojat di mana silaing hayang kawin deh. Ayo yang kuma diantaran deka mana menana bisi priyogi harta banda damat depan anak raja. Lamun eta wewena piduit paripaosna hayang emas berlian tenang di ibu ayah yang urang laporan ka aki maneh ka sakarumah mae cicing mah cicing mah. Tenang mama bakal ngarojong lamun masalah harta mah cicing. Kakak ngomong-ngomongkeun harta ima. Daya-daya apa? He, urang mana aja? Dah, upami ditaroskeun urang mana, urang manana asa dibentar gelap tengah poe ereng-erengan abdi teh, Pak. Bingung abdi teh lir ibarat jog-jog neuri buah loa ngabujul bulan ku asiwung. Piit ngeuneuk-ngeuneuk pasir malengpeng pakel kumunding. Moal laksana rupina abdi kauntun tipung kedamang beas laksana kapiduriat kemanehna. Naku naon? Kalakah mewel deui. Kunaon awewena geus modar? Lain reng. Kunaon jak? Nu meuwi Pak. Abdi tepang sareng awewe teh nyaeta dina impian Pak. Ha? Aduh. Dina naon? Dina impian. Dina impian? Leres Pak. Karah teh dina impian. Leres Pak. Iraha? Basa minggu kamari Pak. Minggu kamari. Basa dinten Kamis malam Minggu. Kamis mah malam Jumaah, sia teh. Tapi kata papa poe-poe acan. Kamis mah poe Jumaah, mun Minggu malam Sabtu. Paing Jumaah harita poe Minggu. Da poe Jumaah mun Jumaahan poe Jumaah mah da. Pinu di situ. Mending anu kosong. Tuh da kitu sia tama. Ha tuluy kumaha? Abdi teh ngimpi Pak basa malam Kamis malam Jumaah teh teh Pak. Ngimpi abdi teh di patamanan nepi ka luar biasa endahna. Jiga sawarga we eta mah kakara abdi nempok ka endahan luar biasa. Tuluy. Dina eta impian abdi nuju amengan di patamanan, kembang-kembang warna-warni di papaes malar pantes. Betah luar biasa abdi teh Pak. Heeh, tuluy. Nya abdi teh teh nyol ninggal kapali kulonan teh nya eta karaton kerajaan anu luar biasa harurung harerangna. Megah luar biasa dilapis ku emas bangunanna oge. Uluh asukan teh dilapis ku coklat. Dawala diem dawala teu nyari sia mah. Asukan we atuh aya sabeunyeureun sasieureun. Kumaha alus keneh istana dilapis ku waduk. Teu nyari sia ge, bae teuing anjing sia teh meni. Geus kakak pasea sia teh. Kakak hoga kitu. Tuluy. Waktu eta teh gebrai teh nyeta gerbangna dibuka. Aya hiji istri wah luar biasa kagelisanana. Nendingan bidadari abdi teh teu sirikna nyerocotkeun tuur abdi teh geumpeur ningali kakara eta istri luar biasa campernikna tipe abdi pisan Pak. Ah sieu mah da kenal-kenal sok tipe sieu mah. Teu boleh bogoh eta mah beda wala. Kalau kumaha-kumaha teh bogoh. Tuluy. Eta teh si horeng anak raja teh Pak. Heeh. Anak raja. Leres. Tuluy. Nya abdi keur amengan di patamanan teh eta impian teh eta putri anu kakasihna anak raja teh. Aya ngaranna aya saha? Wirginingsih. Tuluy. Ka abdi teh jeung ngagabruk we ka abdi teh cina duh engkang diantos-antos di bareto ditunggu-tunggu di kapungkur kiwari ayeuna cunuk waktuna ninggang mangsana geuning tepung lawung di dieu diantos-antos ku abdi teh ayeuna parantos buktos geuning engkang tiasa nepangan abdi ieu abdi engkang kasaha ka abdi
abdi teh era tungku da manehna geulis abdi mah ah jeung jelema sangsara goreng patut nalipak maneh atawa kitu heun nalipak maneh leres suluy abdi teh ah neng tong daek ka abdi mah jelema sangsara ceuk manehna teh engkang sangsara harta banda ngan saukur pupulasan asa engkang we nyaah deudeuh cinta welas abdi mah lain mandang masalah hartana tapi mandang ka akang teh bogoh kulantaran ieu hate aing ngaran-ngaran ieu hate dipangpalerkeun ge hese ari abdi teh nya normal pak jog geunah hate teh jol hayang da sidik ka dina ge bogoh abdi teh rarendengan jeung manehna engkang diantos pisan ai tos kitu geuning pak jog gugah abdi teh na ai pas gugah teh abdi teh aya wae dina kongkolak panon abdi teh leupas wae bayanganna tutuluyan cicing bapak ngait dina hati sanubari ngait meulit ngaruhit aduh hati sanubari geula anjing karunya teuing si cepot kelakuanana duh nya teuing jang sangka geuning kitu prihatin gali keningan kitu kakang Semar si cepot teh nya bapak abdi teh teu kuat sakapeung masuk mikir bunuh diri wae abdi teh pak tapi sakapeung deui abdi teh yen yakin bakal abdi teh nya eta bakal dosa upami bunuh dirinya abdi teh aya niat dina hate teh bade nuturkeun ieu impian bade neraskeun ieu impian da abdi mah tadina ge teu hayang-hayang kawinna jog jorojoy we aya hate hayang kawin da bongan ieu nyeretkeun wae pak nyuhunkeun widi we pak ti bapak sangkan tiasa widi abdi ameh mulus banglus berkah tur salamet dina mangsa abdi lumampah nyeta ngajujug ieu malati nu aya dina impian abdi kakasih teh wiwir geuning sih pak ya abdi pak ulah ya ari eta impian teh kembangna sare eta riwat deuleuh bisi silaing tadina nonton TV atawa kumaha tuluy we silaing teh sare ka bawa impi teu iraha abdi nonton TV pak radio oge pan kaduruk abdi teh nya kapan hurung hurung sia teh mun kaduruk ah tuluy wayahna gugu caritaan dewek ulah ja cing karunya kana awak inung silaing karena koteteng kuatir apa silaing teh sadaya-daya pak kumaha tu pada abdi teh hate nyeritkeun wae ulah cingnya ah ka dewek tapi lamun cicing wae jadi apa abdi teh aya bahan jadi gelo pak aya bahan jadi gelo da abdi teh inget wae ka panutan nu aya dina hate bade nyuhungkeun widi we ti bapak sangkan tiasa abdi lumampah pak abdi bade mios duka di mana sareng iraha tepangna asa abdi laksana we ini dieu mangpalerkeun hate ulah bade maksa we abdi pa bade mios ai ulah sate ha cek dewek gugu ka yang dewek teh kolot lamun si laing lamun anak batur mah mah ngomong kitu heuk teh teuing da si laing mah katalian getih ku dewek ulah dewek teh nyaah si laing teh lamun hayang kawin pek eta mah hak si laing tapi ulah nuturkeun lamunan sabab eta mah tulul amah kaituna ge tepukuh tujuan alamat eueung ngan aya dina ngaran tapi sebelum nonton videonya klik dulu tombol subscribe dan lonceng notifikasi, kemudian like dan share atau bagikan ya guys. Pak, tetep we abdi pak hate aneh pak nyeretkeun wae hate teh pak. Deuk nurut mah. Sanes abdi bade nurut asa tapi ngaku ka bapa tapi nuturkeun lamunan pak, nuturkeun impian. Benar, laras init ji. Ji. Pak, init. Ngan lamun si laing ini jadi eta
leungitkeun pencak kaki, hapus tina duduluran leungitkeun antara indung bapak jeung anak. Halah dicoret tina kartu keluarga ye. Jadi aing panggedena. Kacau. Keun bae jadi duaan ngalakon lah. Si Cepot mah ka bagian panggung. Sok. Sia daya-daya, Pak. Dekeke. Sae Pak dekeke. Ini sia. Mewe sia. Kakang Semar ulah keuwi kitu Kang Cicing, cicing, cicing. Ni mah nyepah we. Kurang ajar sia. Tebenang di pikanya aku dewek sok. Nek teuk leuhur melah jantung ngagurat jagat sia sok. Samet dieu lamun si laing ngajengkar jadi dieu tawa urang dewek. Pak, ini sia. Ulah lari teuing tetangga gandeng cicing sia. Hey. Kadek wani mah sok. Kadek wani teu. Pehul anjing hirup teh. Sok sia. Pak. Sanes abdi campulak ngaha ka bapa tapi da ieu hate nyeretkeun wae. Eh, sok. Jik. Nurutkeun hate wae beres eta batu. Gede geus dewasa keur jik. Lamun teu narima kana kanya dewe. Bapa ulah kaleuwih keur cicing. Keluarga aing ieu mah. Jik sia. Jik ini sia. Khawatir geus ah. Gembolan tuh jik. Baju-baju si lain jik. Gubuk ku si lain. Ulah sasakeun jik. Lamun sia teu nurut ka aing mah jik. Ari keukeuh mah. Hayo sia. Ha? Cahe tuh. Cahe Pak mangga lah. Nitip bapak jeung emak lah geus kolot deuleu. Keun bae dewek mah teu dipikiran dina geus kolot dewek geus rua lah keun bae. Pikiran mah bapak jeung emak bisi si lain menyeta pangwakeun suluh atawa kumaha pangarekeun cai. Cing hampang birit si lain lah dewek pedak init itra. Hayo init. Ae Pak mangga Pak. Ah ulah luasan kitu keun bae ulah. Da ieu mah hate, da hate aing nyeretkeun wae atuh batan aing cicing jadi bari jeung teu puguh pangihna da bakal gelo aing teh lah ampura da. Ini cai wa bangga mah di kantun mah. Yang ulah luasan yang. Bangga atuh Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam lah. Baeudeh. Teu ngajawab pun nunggal aing. Syampurasun. Rampes. Berunduk. Karunya bari jeung ngagembolan duh. Bawa ban jauh tuh. Heeh, itu init. Lalu tukang ngeun panto geus teh. Teh geus jauh. Kayang teh nu nyegat meureunnya. Sugane geus jauh. Eta lanceuk dihina kitu ku jadi bapa ngajadog we. Oh. Teuing engke aneh ku bapa aing. Kumaha? Nah, jadi kitunya udah adatan wae. Teuing geus dikolot teh. Pak, naos ya? Rek pipiluun. Ha? Tong make urat hirup teh. Kepala dingin. Teu ngeunah aing. Kalakuan laku lampah nu jadi anak ka kidu peta. Nah, luluasa deui Kakang Semati cicing mah. Teu ngeunah aing. Eta teh anak saha? Anak saha ka kitu teh. Heuh, anak aing. Anak bapak, heeh, ayah paribasa geni, teng maru teng, anak maraku kuncungan, uyah mah TTS kaluhur. Ah, uyah TTS kaluhur. Turunan, mata kitu oge. Tak kitu ge turunan, mata luhur. Si Cepot hayang kawin ka anak raja balik jeung pangidina impian, turunan. Turunan ti saha? Ibu buyutna. Make jeung turunan ti saha, apaan salira? Aduh. Make jeung nanyakeun sagala. Ulah kitu atuh Bapak Semar.
Lak-lak dasar nyerekan kalau jadi anak. Leus kadek-kadek lah, sok lah buruk. Karungan ku aing, merekan baik ku aing, ningalikeun we cekuk ku aing. Kurang tenaga ku aing, tukangna kuring tinju lah tenang. Nah, teu ngalawan aing teh. Teu ngalawan ka dewek. Adah. Gede enggeus dewasa keur. Heeh, pasti. Da bela ka dulur kuring mah. Bela ka saha teh ka dulur bela mah. Ya, cingeun teung, bapa teh cingeun teung. Ngaca atuh. Ngendeng kumaha? Hapunten ye. Heeh, aye bapa kasep teu. Aduh. Hah? Bapa teh kasep teu. Goreng anjing lah. Tuh, lecek kuring cek sikinya goreng dah. Bapak teh kasep teu. Rumah sa goreng, goreng. Heeh. Pikir. Beungeut bodas. Awak hideung. Pinguin-pinguin lain bapak teh. Keur mah goreng patut katambah sangsara baheula inget teu bapak. Waktu harita keur ka elang-elangan ku emak. Kaedanan waktu harita. Jang dawala cepot gareng baturan dewek deung ngajug-jugnya eta metik malati nu aya dina impian. Ingat aib mate anak saha? Heh anak bapana, heh saha? Keur ka baraman. Jina wea, naon pangkatna? Raja? Di mana? Di sekar mame. Tuh. Eta geuning. Bapa teh ayeuna eta bapa baheula kawin ka emak anak raja ti nagara sakarumawe pan pangina impian. Ayeuna si Cepot hayang kawin pangina impian ka anak raja ku bapa diusir kolot naon ngaranna? Mana tanggung jawab lah kolot teh. Bener jang, bener. Naon sia keprok? Ieu seureungit. Ah, cucungik sia. Ongkonya anak kolot kanu jadi anak teh kanu gedenya aku gedena kanu leutiknya aku leutikna ya bener kanu beunghareunya aku beunghareunna kanu sasarana aku sasarana kanu pinternya aku pinterna kanu bodohnya aku bodohna kali-kali anak ayeuna hayang kawin diusir kolot naon ngaranna mikir pokoknya geus kadek-kadek lah kadek mumpung jauh polisi jadi ya. Atawa tarasonan panon atuman. Rek sarua, nah sia, edek kuring mah. Bener, edek init. Lah init sia. Tuturkeun lanceuk sia. Lamun silai geus teu suka jadi anak dewek, init. Init sia, edek kuring mah. Da bela ka dulur mah. Balik-balik kanan ngejedog jide dicarekan lakak dasar ku aki-aki rada kelo teh sia. Ka saha kaki-aki ieu mah. Reng, hai. Omar si lain mihape emak tau kamu mana, oi. Oke, oke. Naon oke teh, oke teh jadi. Mau jadi namun daging jadi teh, ya daging oke. Okay. Bisa gitu mah. Omar si lain ulah nepi ka kudu hampang birit. Gimana emak ayana naon teh. Siap, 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 siap. Hayo ini, odok. Kepolotot wae aki-aki teh. Mak, punten mak, abdi bade mios mak. Tenan naon yang aya nu ngalasuruh mah si gareng tenan naon mama geulis keneh sok didoakeun ku dawala sing rotut raut rumah tanggana lamun aya jajakan nu kasep-kasep mah sok heureuyan ku emak eh goblok sia tuh da amak meuna ge ngarojong mah entong mah tungdengeng mah tutup panceli Semar sempeng ngangken-ngangken mar menyemarakan datna alam nyaksi kana ade geujeung gorengna alam. Waduh. Wadus, bohong. Elmu lilin. Naon bae. Ka baturnya angan emana lee. Heeh. Kada pembentukanna ge tiga lilin. Lilin hitam subuhna eta kuncung. Buruk tuman. Geuleuh teh aing. Kitu we. Eleuh, eleuh. Ka aing teh. Nepi ka dengar ajenan ka aing si kunyuk teh. Nagoda we kan hate bapa itu. Gareng, naon? Sareng-sareungna sia. Aing mah moal indit aing mah. Indit jadi dieu hungkul aing mah. Rek ka mana sia? Indit. Ka mana? Rek indit. Ka mana? Rek modal. Ngilu. Hayo.
ayo pakai gede waduk jeung aing. Si goblok. Nah, tuh dia tanya wae ka aing mana ge. Aing. Jengkel. Arek kaki tu dulu sya. Heeh, pasti tu dawa tuh. Dawala mangilu jang mangilu he. Teu ka mana? Make jeung neuk ka mana deuk bela kasih cepot ka ulah. Ulah mah ulah mah. Naon ieu ge aki teh nepi ka kieu teuing ampun. Ampun teuing Kakang Semar teh nepi ka jauh tina dugaan anggang tina sawangan teu nyana kieu jadina. Kalakuan kitu petah salira teh nepi ka teu payus mungguh aya disepuh teu layak mungguh aya di bapa. Naon bapa teh kalakuan kitu. Rek ka mana mah? Kaula nyuhulkeun widi ka salira bade ngabujengan Kangjeng Rama Prabu Jinawea anu aya di Sekarumambe. Kaula bade nyuhunkeun emas picis inten jumanten kangge bakalna si asa jingga bisi ieu mah da anu dipikapalena teh putri raja. Bisi barang penta harta banda aya kitu ngatos sayogi kaula teh reug-reug kangge asa jingga. Jadi rek ninggalkeun bapa. Laras kaula nun. Rek bela kanu jadi anak. Nyapuguh anak kaula sanajan bari jeung anak sampeuran tapi kanyaah kaula mah luar biasa kamanehna. Bener. Laras Kakang Semar. Tega ninggalkeun bapa. Laras. Deuing. Ma teuing. Berat nuhun berat narimakeunana bapa salaku bapana barudak. Nuhun emak parantos nembongkeun jasa eta teh bukti tina nyaah ka barudak, nyaah ka budak, bogoh ka basalakina bapana.